Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan Mitra Dongeng Mang Barna. Tepang dang deui sareng Mang Barna. Sakumaha biasa Mang unggal saban layak ieu ngadongeng. Neraskeun hanca garapan katuna Lucia Pelet Maronge Yasana Aan Merdeka Permana. Mitra hanca nu katuna teh upami telepat parantos dugi ka itu di tukang nyidanah darmi gemilu karunya teuing manehna ayeuna teh hirup nyang celing ceuk ti raksa mung matak ngageter kana jajantung jajak kasanawa malah ceuk pikirna akadala giningin mah darmi milu kana ieu aleutan atuh mun kitu mah tetela aing anu baris meunangkeun. Tah upami telepat parantos dugi ka dinya nya Mitra hanca anu katuna Matrasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui wae. Sok ah kabarayun sadayana. Amit ampunun paralun ka Gusti nu maha suci. Nedap pang jihad pang raksa para abdi-abdi seni sejak ngaguar larangatan titis waris ini. Nyaan tetela aing anu baris menangkeun manehna teh ceuk pikir jajaka senawa geus milaan atoh jajaka senawa kacida bungahna diajakan ngawal nungsi teh kumanehna geus diajam yen di mana salse bakal nepungan nyinanah darmi waing leudeuk ditagih janjina. Sabab manehna kudu percaya yen aing anu hak ka manehna mah. Cik pikirna mani bangring. Da nyawe Mitra. Saban aya lolongkrang jajaka senawa, saban ngadeukeutan nyinanah darmi. Mun sakalina ngajak ngobrol, selang-selang sok nyerempet kana urusan jodoh. Nyai Ki Adhari teh jalmana hawak jeung sarakah. Da eta we pikeun ngahontal tujuan polah naon wae teu boleh dijalankeun. Ceuk jajaka senawa nya campah Ki Adhari. Jadi temalan bener ku nyeunanah darmi mah sabab manehna ge geus apal pisan kana pola-pola jahat jajaka senawa ngan ku sabab ku kiraksa kudu pura-pura teu hafal manehna bisa nahan-nahan haceuceub. Ku kiraksa aleutan nungungsi teh dibawa jauh ka tebeh kidul malah ngaliwatan jati gede sagala. Sarerea henteu apal rek dibawa ka mana maranehna bisa jadi cenah rek dibawa ka wewengkon Leuweung Jemet anu aya di pawenang anu acan dipikanya ho ku kumpeni Belanda. Danya entu salah tina panyangka alitan teh dibawa ka jero Leuweung Jemet di wewengkon pawenang nya eta hiji tempat mencil kiduleun jati gede. Hiji leuweung anu arang kasaba ku manusa sabab dianggap sanget humpil jeung hese disaba. Di eta tempat kiraksa marentahkeun nyieun sasaungan paranting ngarareb. Bibina tiba sangungsi ka leuweung jati pangungsian anu mimiti teh. Para awewe katut barudak wayahna marantuan
sabab lalaki mah jumlahna ukur tujuhan, kadalapan jajaka senawa. Sok we nyai, ku akang nyieun saung mah. Ke nyai mah lingih-lingih we lah. Cek jajaka senawa hayang ka alam. Dicarek mantuan kitu nyinanah darmi nurut. Dan bae lain diuk nganang-nganing. Tapi kalah ngaleos babantu ka anu sejen. Mirengeh kitu atuh jajaka senawa rada kuciwa. Da lain kitu maksudna da kahayang manehna mah. Eugni nanah darmi teh aya campego nyaksian manehna banding dulang mangnyeunkeun sasaungan nu dipiharep maturan mah kalah ka mantuan nu sejen. Jajaka senawa salila dipangungsian teu weleh neangan tarekah sangkan bisa dideukeutan jeung nyinanah darmi saban nyinanah darmi rek init ka sisi walungan. Jang keperluan sapopoe ka asup rek mani, jajaka senawa teu boleh ngasonggeun jasa, sanggan bisa nganganteur. Kami mah henteu kudu dianter da, masih kene jag-jag waringkas. Mun mah eudeuk tu tulung, tu bantuan ini rapsi. Karunya muru sisi cai teh, kunang iteuk. Ceuk nyinanah darmi ngasonggeun alesan. Lain gitu nyai, kakang mah hayang nalingakeun nyai we wungku da pugugeus kawajiban kakang ngajaga kasalametan nyai. Mun kabeh teuing kudu dijaga ku kakang mah atuh ripu temen meureun. Ceuk jajaka senawa ngaakangkeun padahal manehna mah umurna teh sahanapeun nyinanah darmi sataun dua taun mah. Nah ada kawajiban tutulung mah kudu prah kasahabai ulah diwilah-wilah. Temal nyinanah darmi mitra kaum dangu sakali mangsa nyinanah darmi rek ngisikan muru sisi walungan. Jajaka senawa anu teu weleh ngarodoho geus taki-taki arek nuturkeun bari tarencepan. Ceuk pikir jajaka senawa manikeun siahkeun siah urang ajar seranah eta bikang teh bet jadi lineuk japati. Mangkade hati-hati teh bisa dibawa lemes ku aing tangtu sia dibawa kasar. Kajieun teuing nu penting mah hasil anu dicita-cita. Mitra urang caturkeun cunuk dina waktuna basa nyinanah darmi keur ngelek boboko muru sisi walungan. Jajaka senawa ngojengkang tina rungkun anu bala. Tur anagis kitu mah ngan kewawak we nangkep nyinana darmi mani pageuh naker. Nu ditangkep guguri nyalan malah bari ngekeleungeun ngan henteu ari bari gogorowokan menta tulung. Lain nyinanah darmi teu niat menta tulung tapi cicing teu nyorowok teh jiga-jiga manehna geus ngarasa pasti bakal aya anu nulungan. Da jeung nya kabuktian sawaktu jajaka senawa nangkeup pageuh kana awak nyinanah darmi ana burudul teh sabubuhan jalma ngepung-ngepung eta tempat. Mireungeuh kitu puguh we jajaka senawa ngarasa riwas kacida. Sacongo buuk ge manehna teu nyangka yen polahna keur diintip-intip. Aya naon teh? Aya naon? Cenah miheulaan nyarita jajaka senawa neh. Jalma nu ngepung teh sasat mani sabadogna sabadogna pisan. Malah sababaraha urang awewe milu ngamang-ngamang bedog deui. Mondong aya naon nepugu mah leupaskeun heula eta awewe. Sok leupaskeun eta awak si darmi teh. Ka era maneh hareupeun jalma rea kitu patut.
Nya, ini buah kaya lapisan. Cekiraksa ini. Tapi memang Jajaka Senawa bangun anu tayaka era Adumidra. Kekehwe nanangkep awak nyi nanah Darmi. Ula ilu biung kana urusan batur. Sasaha oge tewenang halangan kami. Cek Jajaka Senawa. Nama ke ulah ilu biung. Da kasalametan saku menapa ngeusi geus jadi tanggung jawab kami nya. Musajen mah ngan khusus kasalametan si Darmi eta geus aya dina cangkingan kami. Naon anu jadi alasan pangna kitu? Sabab ari si Darmi mah sakeudeung deui oge geus bakal jadi pamajikan kami. Nama ke ngarasa yakin kitu? Har, lain ti heula geus disebutkeun. Yen anu geus hasil nyangkalak menir pandehren nya kami pisan. Nya eta kami mah acan ngarasa yakin. Kami teh hayangnya hukum acarana Andika nyangkalak menir pandehren. Sakanya kami menir pandehren teh jago ngabedil eta teh. Oge jago main gobang. Maknya pantar Andika bisa merukun eta jalma bari Andika teu cecel teu bocel. Tuan Maronge mah balik di pangperangan teh yeuh. Wani boborot ku getih geuning. Kami acan yakin sabab kami sararea teu nyaksian Andika jogol rebutan nyawa jeung menir pandehren Riksen jeung pikeun ngayakinkeunana geus moal bisa sabab kajadianana oge geus lumangsung. Nya memang kitu. Moal bisa ngabuktikeun ari ayeuna mah, tapi keheula sakurang-kurangna kami sararea hayang ngabuktikeun yen Andika teh nya jago dina pertempuran. Kalau nyanyi nanah Darmi hak Andika, kami sararea moal deuk ngahalang-halang. Tapi buktikeun heula ka kami sararea yen Andika teh lalaki langit, lalanang jagat. Kudu kumaha carana? Kami anu ngaran si Raksa fungsi jogol jeung menir pandehren. Kami kacanir bangban teu bisa merukeun manehna sabab pangabisa eta bule jauh leuwih hebat manan kami. Tah ayeuna pikeun ngabuktikeun Andika jago, sok lawan kami. Lamun kami eleh ku Andika, kop bawa nyi nanah Darmi. Tapi lamun ku kami Andika ge eleh, tangtu Andika teh geus ngabohong pura-pura jago. Kumaha? Sanggup? Cekiraksa nangtang jurit ka Jajaka Senawa. Pikeun sakedapan mah Jajaka Senawa teh ngahuleng. Manehna mikir kumaha cenah mun eleh meureun bakal kawiwirangan ngan lamun teu wani jogol jeung Ki Raksa sarua jeung aku yen sabenerna manehna geus bohong. Ayo sia Sanawa lawan Ki Raksa lamun sia teu wani alamat ku aing sia dicacak ayeuna keneh. Cik balad Ki Raksa nyingsieunan bari ngamang-ngamang bedog. Aduh ningali kitu nu sajen ge pipilueun ngamang-ngamang bedog. Mitra tungtungna eueuh jalan sejen. Jajaka Senawa kudu daek ngayonan Ki Raksa sabab mun embung nya bakal leuwih ripuh nadah ancaman nu sejen. Cik pikirna Jajaka Senawa, ah sesuganan we ieu kolot teh bisa diperuhkeun. Sabab cek maehna oge pangabisana teh jauh sahanapun menir pandehren. Gitu manehna babala gonjangan. Malah manehna beki gede hati bakal unggul. Sabab salila ieu teh manehna sok nyupri ilmu kadugalan najan teu bari guguru ge. Atuh Jajaka Senawa teh sot heula ngalesotkeun awak nyinanah Darmi. Geus kitu singkil rek ngayonan panangtang Ki Raksa. Ki Raksa teh jalmana mah teu seseg teuing. Jangkung ge henteu deui. Malah umurna ge geus nincak kana 60 taunan leuwih lah. Sapantara jeung nu ngadongeng mah jigana. Alah. Kira ku aing kudu eleh ku aki-aki pantar kieu yeuh. Cik pikirna bari masang kuda-kuda. Nulalajo ayuh-ayuhan
ngabobotohan. Malah maraneh nating corowok ngalerece, jajaka senawa, dabongan ukuraga gerigi bari geprak mah acan. Kusabab dianggap ngalilagen, atu akhirna kiraksa anu mihila anarajang kaharep. Sarabat, sarabat, geprak, ah! Jajaka senawa ngagorowok, sabab gadona kabeunangan ku siku kiraksa. Banggiung awakna ngabanggiung, malah namru di sisi walungan. Atuh anwarajo teh ting corowok, udang sia udang gawat udang sia, sabab lamun memun udang alamat punuk sia di babuk popongkol udang. Cek nulalajo bari ngamang-ngamang popongkol. Mirengeh kitu beungeut jajaka sanawa ngaradak pias. Cek pikir jajaka sanawa terus rasa boa-boa. Tarajak aing anu ngababuk si marongge ku popongkol teh aya anu mangenan meureunnya. Padahal bisa jadi anu bieu ngancam-ngancam ku popongkol teh ukur padu hoak we wungkul. Jajaka sanawa cengkat deui bari nyusut getih anu ngucur tina tungtung biwirna. Hatena kumejot hayang males neungeul. Cek manehna bisa bae bieu kateungeul teh alatan manehna kurang ati-ati. Atawa alatan nganggap enteng dumeh kiraksa ngaku aya di sahanapeun pangabisa menir pandehren. Hiya, hiya. Aloh, jajaka senawa ngagoak deui, basa dampaleungeun kiraksa geus nyayang deui. Kana beungeutna, malah saterusna eta budak ngora teh beak diceuhceuran ku kiraksa anu sabenerna umurna jauh pisan. Tapi usikna awak, manisa kitu gesitna, tur tekung si Lila. Ngajurah roh bae awak jajaka sanawa ngajurah roh terus ngarumpuyuk teu bisa hudang deui. Mireungeuh kitu ku anu lalajo disurakan jeung dilelece beak bersih. Malah sababaraha urang mah muru-muru tur ari geus deukeut ngan jekuk-jekuk najong kakemplong beuteung jajaka sanawa nu sejena nyuruntul bari rek nyehcer ku bedog ngan kiraksa geuwat nyarek. Cuma anjalma jaal kitu mah kudu diberesan nyawa na kiraksa. Ceuk anu nyuruntul hayang nyehcer teh. Memang kudu dipodarankeun deuna mah. Ngankeun bae eta mangkeru kudu ngasaan kumaha rasana di bibirang jeung dicacampah ku alatan talajakna anu goreng. Manehna kudu mikir. Yen kahormatan jalma teh ayana dina kajujuran lain dina kasarakahan lain dina linyok jeung bohong. Ceuk kiraksa maper kakeuheul balarea. Tur ari geus kitu maleos bae. Jalma teh ting laleos ningalkeun jajaka sanawa anu masih keneh ngudupung teu walakaya. Sarerea ngalabring balik ka sasaungan tempat ngungsi. Kiraksa, bener gitu Andika teh kungsi eleh kumunir pandehren. Cek anak buahna basa lalumpang mulang. Nyau, aing mah teh kungsi gelut jeung manehna. Bet neuleuh beungeut nao ge kamari we. Geus ngababatang di palataran lemur. Temal kiraksa. Ngan sajagona bule. Asa teu kabejakeun aya bule jago main boma. Oh dinanya na aing kudu jogol pilaku make eleh ku anu teu bisa main bo. Aing mah nangdang-nangdang teh. Hayang aya bukti we yen eta bebenyi teh sabeneuna mah teu boga pangabisa naon-naon. Sipil, sipil bisa naon.
jadi mustahil manehna make kudu meruhkeun si Dehren. Ceuk raksa deui ngadengekeun unggut-unggutan bari sariri. Sabot nu sejen ngalabering mulang ka pangungsian ari jajaka sanawa mah gawena teh ngan ngudupung we bari-bari jilan Cimata. Lain bae nyeri badan dumeh tadi jadi bulan-bulanan kiraksa sapara kaanca, tapi oge manehna ngarasa nyeri hate. Ngarasa nyeri hate anu lain papadana, wirang mageus jelas, lain tulunganeun. Cek pikirna bari ngalengis, nah nasib aing teh mana goreng-goreng teuing. Salila ieu rarasa arana mah manehna teh ngan nandangan hinaan. Eueuh saurang ge anu hormat jeung ngajenan dirina, kabeh ge ukur ngajejeleh jeung nganggap enteng. Cek pikirna deui naon kesalahan aing, tepikeun ka ku pangeran ge aing teh jiga anu tara dipangmeunangkeun. Cek pikirna deui ngan ku sabab make tatanya perkara kesalahan, atuh sabot ngudupung gitu teh jajaka sanawa make nyaliksik diri sagala rupa. Jajaka sanawa nyobaan nginget-nginget kakaliruan dina nyorang lalampahan hirup. Mimitina manehna inget kana polah manehna waktu mamawa sabubuhan urang kalihan asih ka markas kumpeni. Ku hayangna boga upah sacara ceceleng-cengan jajaka sanawa sejalaporan ngeunaan panyumputan tuan Mark Ronghestan anu keur diburu ku pasukan kumpeni. Ngan hanya kalna tibatan meunang pala, jajaka sanawa kalaka meunang palu. Manehna katut sabubuhan urang kalian asih anu teu tua teu dosa kalaka dicangkalak jeung disiksa bebeakan. Malah nu jadi bapana katut anu sejena teu kabejakeun deui kumaha nasibna. Bisa jadi cenah palastra alatan teu kuat nadah panyiksa. Beuki diingat-ingat beuki karasa kumanehna, yen salila ieu hirup teh nganyeun kasalahan bae. Jigana nu mawa kasalahan kana laku lampah teh salila ieu aing sok boga panyakit sirik. Sirik ka jalma anu hirupna leuwih senang, sirik ka jalma anu hirupna sanggup ngabuktikeun cita-citana. Aing ge sok sirik ka jalma anu deungeun dipake pamujian. Ceuk hatena narawelang nataan kasalahan-kasalahan sorangan. Duh kumaha akalna ye sangkan aing ulah boga sifat sirik pidik ka sasama. Ceuk pikirna deui kituna teh bari cengkat lalaunan sanggeus kitu nyobaan leumpang bari jumarijeug jeung lalimung. Jajaka sanawa leumpang dadalig degan ningalkeun eta tempat. Initna jiga-jiga anu hayang balik deui ka lembur kalihan asih sabab murut cepet ka tebeh kaler. Mitra kaum dangu tuna lalampahan jajaka sanawa anu keur kadungsang-dungsang hirupna. Aina urang pindah ngabandungan ketak tuan Mark Ronghestan. Sabot jajaka sanawa keur mikiranan nu kumaha ari tujuan hirup, malah tuan Mark Ronghestan mah keur ti hot-hat ngawangun kakuatan militer sabab kukumaha bae oge manehna ngarasa yakin yen isuk pageto pasukan kumpeni pasti bakal ngajorag ka desa kalihan asih. Ayeuna urang kudu nyieun taktik anyar. Pikeun yang hareupan musuh anu jumlahna leuwih badag enyum, lain ku cara kamari nyaeda musuhkeun kakuatan. Tapi sabalikna kakuatan kudu diperaikeun dibagi-bagi. Cek tuan Mark Ronghestan dihareupeun anggota pasukan.
Kumaha ngabagi-bagi pasukan sakan tetep kuat, tuan. Cek pangrasa kami malah kekuatan bakal ngurangan. Lamun kudu dipuraikeun mah. Omong anak buah, nak. Acan ngarti karena taktik tuan Mark Rongheistan. Aduh ku sabab gitu tuan Mark Rongheistan. Nerangkeun deui taktikna kalawan merele. Akil, maksud meraihkan pasukan jadi sababaraha bagian sangkan company agitu bisa meserkan kekuatan dina hiji kekuatan. Lamun kekuatan urang dibagi 10, tangtu kekuatan company oge bakal kabagi 10. Tangtu kekuatan company oge bakal kabagi 10. Cek tuan Mark Rongheistan. Bikin kaanu ngadengekin ungut-ungutan, tanda mimiti ngarti karena eta takti. Saban kelompok kudu bisa nemongkeun kekuatan di tempat anu beda ya. Malamun bisa mah kudu sawaktu ya. Kujalan gitu pasukan company bakal bingungan dina musirkan serangan. Cek tuan Mark Rongheistan di. Sange sakumna anggota pasukan ngarti karena eta taktik. Tuan Mark Rongheistan mimiti ngabagi-bagi kekuatan. Sanggeus dibagi 5 kekuatan, tetela sapasukan teh ukur boga anggota kurang leuwih 10 urang. Saban pasukan dina waktu anu bareng kudu sanggup ngaganggu kana kekuatan-kekuatan company di mana bae ayana. Ku jalan kitu maranehna bakal riweun moa sanggupeun nyusun kekuatan sacara benar. Cek tuan Mark Rongheistan. Mitra kaum dangu, sanggeus sakumna anggota pasukan apal pisan karena eta taktik. Tuan Mark Rongheistan mimiti ngalatih taktik nyerang. Jadi cek tuan Mark Rongheistan mah, anggota pasukan teh kudu bisa nyerang secara dadak-dadakan. Tur kudu bisa ngabalicet sagancang-gancang. Namun perlu jauhan taktik pertempuran secara langsung. Urang kudu bisa nyerang lawan, tapi sabalikna lawan udah dibere walongklang yang nyerang urang. Cek tuan Mark Rongheistan. Pikeun nyamunikeun kekuatan. Ayeuna mah pasukan teh leuwih loba cicing di jero leuweung. Tibatan di lemur. Atuh ku kituna, sawaktu juru telik ti kumpeni ngayakeun panalungtikan. Maranehna teu bisa ngalaporkeun kalawan gemet sabaraha lobana kakuatan pasukan ti desa kalihan asih deh. Di lemur teh esu kosong melompong. Teka panggih ya kagiatan oi. Itu teh tuan, nu aya ukur aki-aki atau wani-nini ya. Geus, limpuran. Coba ngis parikun. Mungku kami ditanya, kakaler jawabna teh. Kalah kaki itu. Mata keheran nu nanya. Biar lah. Cik juru telik ti bangsa pribumi. Kira-kira ini kemana jalma anu jagjangnya? Damanya nombros bumi mah, ha? Cek tuan Dick Van Krupp ngaliwatan juru basa sabab maneh nama.
kami sapara kanca keur ditalungtik kamarana ngaleosna. Adawa nyumbutna tuan. Tema juru teli. Mitra kaum dangu ngan bae sabot juru telik. Masih keneh ngayakeun panalungtikan. Di dayeuh kadipaten kadenge beja. Pajah ditukangin markas. Kapangih aya salah saurang anggota kumpeni tiwas ngajeng jehe. Ku aya na eta beja atau kaayaan teh jadi genyleng. Aya Raja Pati pagawe kumpeni ti bangsa pribumi. Kumandan tangsi genya eta tuan Dick Van Group dag-dag deg-deg muru ka eta tempat. Nyawe aya anggota kumpeni ti bangsa Belana anu ngajeng jehe sisi kamalir. Manehna tiwas ku sabab sirahna tatuparna ditinggang ku batu gede. Atuh sapeuting eta Midra, anggota kumpeni eueuh nu bisa reureuh sabab tuan Dick Van Group teu meunang aya anu bisa reureuh satungtung acan manggihan saha nu jadi ulon-ulon Raja Patiena. Ah, moa kapang ieu da meunang itu ge. Leuwih pinter boagus kabur ka mani. Cek anggota kumpeni ti bangsa pribumi. Nah bener na jadi ulon-ulon. Raja Pati geus kabur ngajauhan tangsi. Tetela eta panyangka teh nyalahan pisan. Sabab dekungsi sababaraha jam ti harita. Geus kadenge deui anu ting corowok mangihan korban anyar. Aya Raja Pati deui. Kadenge kumpeni ti bangsa pribumi gogorowokan ngabejaan. Atuh basa ngadenge kitu teh sakur anggota kumpeni geus rob deui nyalampeurkeun ka tempat kapangihna korban Raja Pati. Da tetela kitu pisan salah saurang anggota geus palastra bari getihna ulauran kene. Kurang ajar, susu penjahatna, susu. Tuan Dick Van Krupp pegorowokan ngagunakeun ku basana. Katingali gembeurna de. Mitra kaum dangu, tetela dina jero sapeuting reujeung anggota kumpeni anu tiwas teh aya tiluan. Tiwasna pinuh ku lalangse. Sabab acan kanyahoan saha anu milampahna. Atuh ku sabab kitu rarancang-rarancang kumpeni anu satadina bakal ngarurug desa kalihan asih teh jadi kaganggu. Kumpeni kapaksa ngabolaikeun rarancangna. Beja yen tangsi kumpeni di kadipaten aya anu ngarurug geus tepi ka tuan Mark Ronghestan. Dan bae manehna ngarasa heraneun saha anu geus ngarurug tangsi di kadipaten. Ekte ngutus jalma abikeun ngajalkeun tangsi kumpeni. Jadi saha kita mah ya? Cek tuan Mark Ronghestan tumanya kanu sejen. Tapi anu ditanya saurang ge eueuh anu rumasa ngirimkeun jalma pikeun ngarurug tangsi kumpeni. Ku aya na kajadian di markas kumpeni. Tuan Mark Ronghestan atau aya bingung aya. Cek manehna cenah aya alusna tangsi dirurug. Sabab ku jalan kitu perhatian kumpeni dina ngarurug desa kalihan asih rada kaganggu. Ngan hadena lamun aya anu boga ala rancang sarupa kitu kudu laporan kaik sangkan sarelea bisa ngantukun putusan-putusan anu lewi halus dina upaya ngacaugen pertahanan musuh. Cek tuan Mark Ronghestan ngingetan sarerea
Ungek gak nyagen yen sakura rancang naon bae kudu sakanyaho Tuan Malcolm Heston anu jadi lulugu perjuangan ngan bae sawaktu isuk pagetona geus aya deui kajadian Raja Pati ka anggota kumpeni sakur anggota pajoang di desa kalihan asih teh ngarasa bingung. Kamari kabejakeun aya anggota kumpeni anu tiwas di dermaga Cimanuk. Teu kapanggih saha anu jadi ulon-ulonna mah. Cek juru telik laporan ka Tuan Malcolm Heston. Ngadenge eta laporan Tuan Malcolm Heston ngahuleng lila. Ya. Saha kira-kira mah anu nyieun kakacauan di kadipaten ya? Jika na teu jadi masalah aya pajuang sejen anu nyieun kakacauan ka kumpeni. Malah eta kajadian teh urang pake lolongkrang pikeun ngayakeun serbuan tamahan. Benar. Sabot kumpeni keur bingung nyang hareupan saha anu ngacaukeun. Urang ge sawadina kudu ngajorag sangka nama kakacauan. Cek Tuan Malcolm Heston. Tuan Malcolm Heston malah manggihan akal. Cek manehna tibatan ngadaguan diserang, nya mending miheulaan nyerang. Tapi omat taktik mah tetap nyaita jumlah pasukan kudu diperaikeun. Nyerang kekuatan kumpeni ge tetap kudu sasalimpetan. Ulang nurutan jika pajoang anu geus miheulaan ngajorag ka markas kumpeni dea. Cek Tuan Malcolm Heston asa kabere akal dina tarekah ngalumpuhkeun kekuatan musuh. Malah ari geus kitu mah Tuan Malcolm Heston teh ngatur tempat-tempat mana bae anu kudu diobrot ku pasukan pajoang teh. Sabagian pasukan oge ditugaskeun megat-megat rombongan ti kalangan kumpeni. Nyaeta pikeun megat-megat rombongan tubur ti kalangan kumpeni. Turnya bae saenggeus pasukan-pasukan ti desa kalihan asih mimiti ngobrot ti ditu ti dieu kumpeni teh riweuheun pisan anu tadina maranehna arek niat musirkin kakuatan pikeun ngobrot desa kalihan asih pamustunganna mah kalah kaleuwih loba nyieun pertahanan tina gangguan kaum pajuang. Mitra kaum dangu, Tuan Dick Van Krupp mah geus amek-amekan ka bawahanana sabab beuki dieu beuki loba korban ti pihak kumpeni bari ti pihak karaman mah cenah saurang oge acan aya anu kacangkala. Nah salila yeuh make teu bisa newak kaum penjahat, ha? Cek Tuan Dick Van Krupp nyarekan anak buahna. Aduna nyaritan teh ku basa Belanda, Mitra. Amun Tuan, para panjahat licik pisan. Maranehna karesepna ngabongahan. Lamun diudag kalah katimbal ciri ka jero leuweung Tuan. Temal anggota kumendi. Nya teangan akal. Sebarkeun mata-mata di kalangan bangsa pribumi ya. Maranehna kudu bisa apa? Saha jeung di mana para penjahat karumpulna? Cek Tuan Dick Van Krupp deui. Mitra kaum dangu, balad kumpeni oge akhirna mah sarua. Nyebarkeun kakuatanana kasaban juru. Tempat-tempat anu sakirana dicuriga jadi tempat cicingna kaum pajoang henteu weleh didatangan
ku pasukan anu jumlahna lumayan lobana. Anu rada gimir mah, mun kumpeni kudu tugas ka wewengkon desa Kalihan Asih. Sabab geus sababaraha kali kajadian, saban pasukan kumpeni ngayakeun kontrol ka wewengkon Kalihan Asih, ku pajuang teu waleh dipapag-papag ku kakuatan anu nyamuni. Malah ku sawatara anggota kumpeni mah, desa Kalihan Asih teh disebutna desa Mark Ronghes. Maksudna wilayah kakawasaan Mark Ronghestan. Ari penduduk asli daletana teh sok neangan ucapan anu babari. Belanda menyebutna desa Mark Ronghestan atau Mark Ronghes, tapi ari pendudukna nyebutna teh desa Maronge. Keurmah apan tadina oge maranehna nyebutna teh Tuan Maronge. Ka Mark Ronghes teh atawa Ronghes, Ronghestan teh. Ngantang tu deuih ieu teh ukur salah sahiji versi tina lalakon Maronge. Sabab ari cek juru kunci makam keramat Maronge mah da lain kitu cenah. Maranehna boga versi sejen anu dipercaya ku maranehna. Ah teu naon-naon. Desa Maronge sasat dipikagimir ku kumpeni mah taun-taun kituna teh. Jadi salila leuwih ti 5 taun Tuan Mark Ronghestan atawa ku penduduk mah bilanina Tuan Maronge geus jadi pimpinan pemberontak anu kacida gangasna kabalad kumpeni. Tekaup manggihan kumpeni pasti diala nyawana. Anu pihak Belanda ampir taak teh nyaeta kaum pemberontak bisa aya di mana-mana. Kaasup ngobrot markas kumpeni di kadipaten. Tuan Dick Van Krupp teweleh panasaran. Sabab saban anu nyulunup ka markas acan kungsi kacang kalak. Tong boro kudu kacang kalak. Dalah apan saha-saha naoge teu bisaeun. Ek curiga nu ngobrot markas kumpeni lain ti luar tapi ti jero markas sorangan wae ye. Cek Tuan Dick Van Krupp geregeteun. Kusabab disangka aya musuh ti jero. Atuh sakur pagawe kumpeni utamana ti bangsa pribumi didata deui. Kabeh ngaran disilidik ka asup latar tukangna bisa digawe di kalangan kumpeni. Ari ieu saha? Tuan Dick Van Krupp nundukeun kana daftaran. Eta si senawa tuan. Hah? Aik oge bisa maca. Eta dibacana senawa. Tapi ik hayang nyaho ti iraha jeung saha manehna kumaha ladar tukang hirupna ya. Cek Tuan Dick Van Krupp patugas teu bisa nerangkeun saha-sahana deui. Itu atuh manehna manggil pagawe sejena kabeneran anu ieu mah bisa nerangkeun. Sanawa teh tadina urang Kalihan Asih. Ceuk patugas. Hah? Bahaya atuh ya. Ceuk Tuan Dick Van Krupp. Geus kitu manehna nginget-inget deui. Bareto 5 taun ka tukang memang aya budak ngora ngaran Senawa. Fungsi datang ngalaporkeun panyumputan Mark Ronghes. Tujuan kikituan hayang narima upah. Talamun inget ka palebah dinya Dick Van Krupp
sabenerna teu kudu hariwang. Dumeh jajaka sanawa jualna ti kalihan. Patugas nerangkeun, memang saliwat mah mata keruas, sabab sanawa asalna ti desa Kalihan Asih, tempat atawa puseurna para penjahat anu ngalawan kumpeni. Tapi manehna teh anu dipikaijin ku urang Kalihan Asih, tuan. Manehna geus dituding jalma hianat, malah geus rek pada maehan lamun teu kabur. Manehna asup jadi anggota kumpeni sabab hayang males pati ka urang Kalihan Asih. Cenah manehna sanggup jadi tuduh jalan mun hiji waktu dibawa tugas ngobrot desa Kalihan Asih. Ceuk patugas nerangkeun panjang lebar. Cing ek hayang pangi cing manehna. Ceuk Tuan Dik Van Krupp. Atuh patugas dititah ngagero anggota kumpeni anu ngaku ngaran Sanawa. Teu sabaraha lilana jalma anu ngaran Sanawa teh mangadep ka Tuan Dik Van Krupp. Manehna dipelong salila-lila ku Tuan Dik Van Krupp lebah nengnongna. Cager. Wala mitra. Hanya agal. Kau jeng nengnong. Dugi kadio heula. Insya Allah enjing diteraskeun deui. Hapunten samudaya kelepatan. Nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.